Minangka tarekah pikeun numpus kacape tur stres salilangaman keun pilkada, Kapolda Jawa Barat Katut Pandam Tiga Siliwangi umaja ka anggotana lalajo bareng Piala Dunia Spanyol jeung Rusia. Eta acara teh dikokolakeun minangka wangun sinergitas antara Polri jeung TNI mareng jeung Poean Bayangkara anu ka-72. Poe minggu penting, Polda Jawa Barat rukun gawe jeung Kodam Tiga Siliwangi ngareuh-reuh Poean Bayangkara anu ka-72 ngaliwatan kagiatan lalajo bareng Piala Dunia Spanyol jeung Rusia di buruan Markas Kepolisian Resor Kota Besar Bandung. Lian ti diluuhan ku anggota TNI jeung Polri, eta kagiatan teh digegekan ku inhong masyarakat, Ketua KPU Jawa Barat jeung sababaraha organisasi masyarakat. Kapolda Jawa Barat Irjen Pol Agung Budi Marioto ngebrehkeun eta acara lalajo bareng teh mangrupa hadiah keur anggota Polri anu ngareureuh Poean Bayangkara anu ka-72. Pihakna ngahajan teu nyorang upacara kawas ilaharna tapi nyaegakeun hiburan keur anggota Polri katut TNI anu ngariksa keamanan prak-prakan pilkada. Tokoh agama, ulama, serta ormas yang ada di Bandung yang tentunya selain menjaga soliditas TNI juga bersinergi dengan masyarakat dan ulama. Pon kitu deui jeung anu diebrehkeun ku Pangdam Tiga Siliwangi Mayjen TNI Besar Harto. Eta kagiatan teh dipiharep mampu ngahangkeutkeun rasa sarendek saigel sarta ngariksa sinergitas antara Polri jeung TNI. Dirina miharep marang jeung milangkala anu ka-72 Polri bakal leuwih profesional sarta mampu nangtayungan masyarakat. Ke depan Polri semakin profesional, semakin modern, semakin mengayomi, melindungi dan melayani masyarakat. Rasa sarendek saigel di papada Polri, TNI sarta masyarakat dipiharep kariksa salawasna utamana satutas prak-prakan pilkada kalawan walatra mapag pilpres sarta pileg 2018 sangkan Jawa Barat tetap tentrem turta kondusif. Yuana Kurniawan, Bandung TV.